soleh sareng soleha sampurasun. Sate acan hidup diajar, hayu urang ninggal heula basisir Pangandaran. Basisir Pangandaran salah sahiji tempat wisata anu ayana di Desa Pananjung Pangandaran. Taman lautna endah kacida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana kumaha damang? Alhamdulillah dinten ieu urang tiasa tepang deui dina video pembelajaran pangrumat bahasa Sunda. Dinten ieu urang bade ngareskeun pembelajaran ka-8 nyaeta tentang kejadian alam. Dinten ieu urang bade ngabahas tentang kecapananya. Barudak anu garelis anu karesep hayu urang diajar kecapananya. Kecapananya teh muncul Indonesia nama nyaeta kata tanya. Kecapananya teh kanggo nanyakeun hiji hal atau menanyakan sesuatu. Contohna nyaeta di mana muncul Indonesia na tetap di mana. Kumaha muncul Indonesia na bagaimana. Saha muncul Indonesia na siapa. Iraha muncul Indonesia na kapan. Naon muncul Indonesia na apa. Naha muncul Indonesia nama mengapa. Sapertos kitu kecapananya teh. Ayeuna urang langsung ke halaman 74. Urang fokuskeun kanu poin B nyaeta ngalengkepan kalimah pananya. Didinya aya genep kalimat anu teu acan lengkap. Ku hidup dilengkapan nganggo kecapananya. Urang langsung ke nomor hiji. Titik-titik ngaran hidup. Siapa nama kamu? Siapa teh bahasa Sundana? Leres pisan saha berarti lebetna nomor hiji saha. Ayeuna nomor 2. Titik-titik hidup linggih. Di manakah kamu tinggal? Di mana teh bahasa Sundanya nyaeta leres pisan di mana berarti waleranana di mana. Anu katilu titik-titik hidup dilahirkeun. Bahasa Indonesiana kapan kamu dilahirkan. Bahasa Sundana kapan teh? Iya leres pisan. Iraha leres. Pangga langsung dilebetan ku hidup sadayana. Ayeuna ka nomor 4. Titik-titik karesep hidup. Apa kesukaan kamu? Apa itu bahasa Sundana? Leres pisan naon. Lebetan ku hidup naon. Ayeuna nomor 5. Titik-titik hidup cerik. Bahasa Indonesiana mengapa kamu menangis? Berarti mengapa teh bahasa Sundana? Naha leres pisan. Ayeuna anu terakhir anu kagenep. Titik-titik keayaan sekolah hidup. Bagaimana keadaan sekolah kamu? Bagaimana itu bahasa Sundanya apa? Leres pisan kumaha. Kumaha atos tiasa sadayana. Upami parantos tiasa mangga dilajengkeun ka halaman salajengna nyaeta halaman 70 genep.
Di halaman 70 genep aya ngalengkepan kalimah dina paguneman. Paguneman teh naon? Paguneman teh percakapan. Di halaman 70 genep aya Agus sareng rerencanganana nuju ngobrol. Mangga ku hidup lengkepan kalimah-kalimah obrolanana kumargi obrolanana teu acan lengkap. Pilarian kecap-kecapna anu aya dina kotak warna beureum ngora. Hayu urang sasarangan lebetan ti kawitan paguneman nu kahiji. Kus, aya kajadian naon di Garut teh? Aya kajadian caah dengdeng. Nah, tiasa caah dengdeng kitu nya. Kumargi seueur tatangkalan nu dituaran. Ari keluarga Agus teu aya anu janten korban. Teu aya ta, kumargi da tebih tina tempat caahna. Kira-kira seperti itulah paguneman antara Tata sareng Agus. Mangga ku hidup lebetan lengkepan kalimahna sesuai sareng paguneman anu nembe di kupingkeun. Pembelajaran pangrumat bahasa Sunda kanggo dinten ieu parantos rengse. Ulah hilap lebetkeun pada melagi dep ka Google Classroom. Bu Guru Sejatani, hatur nuhun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.